Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Alhamdulillah biasa silaturahmi talabul ilmi kangge milarian Gusti Allah, milarian ridho na Gusti Allah tangtosna kangge ngaleungikeun kabodohan oge kangge ngahirup-hirup agama Islam. Mudah-mudahan dina waktos sonten tawang ieu sonten ieu urang sadaya khususna jamaah mushola Asidikiyah oge umumna lembur leuwih malis mohon desa leuwih yang baru sadayana kenging kaberkahan tina ilmu, amin ya rabbal alamin. Kaberkahan hirup di dunya wa dunya wal akhirat, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Minggon kamari urang ngabahas nyaeta anu ngabatalkeun salat, salat anu ngabatalkeun salat saurna aya sabaraha di arba'a syarata khoslatan aya 14 aya sabaraha 14 anu kahiji bil hadasi sabab hadas lamun nuju salat Allahu akbar Ada gasat batal ataupun hadas besar Allahu akbar head keluar darah head otomatis salatna batal. Anu kaduanya tabi wuku'in najasah in lam tulqa halan min ghairi hamlin, kejatuhan najis tepluk tidak langsung dibuang dengan seketika maka sholatnya otomatis batal karena ada najisnya. Sebab sholatnya kudu suci tina najis, baik itu pakaian ataupun badan ataupun tempatna. Lamun aya najisan berarti batal. Eta oge henteu batal lamun dibuang sekaligus, henteu batal lamun micena najisna tidak dibawa atau tidak disintrep. Kumaha carana? Jika minggu kamari Pak Ustaz, dipiringkeun badanna langsung dibuang. Kecuali oge lamun najisna baseuh mah erek langsung dibuang ge tidak bisa, sabab geus nempel, aya nu nempelan. Lamun garing langsung dibuang itu tidak apa-apa, tidak membatalkan sholat. Yang membatalkan sholatnya najisna anu baseuh, kadua anu garing oge bisa ngabatalkeun lamun henteu dibuang sekaligus. Pahamnya? Insya Allah. Anu katilu, anu kasabaraha? Anu katil tilu. Wan kisaful aurat, terbukanya terbukanya aurat kalau tidak disingkepkeun sekaligus. Lamun kabuka aurat aya Pak Ustaz kumata aya terus seorang ukurnya masuk ka kolong itu alamun sarung atau mukena gitu nya mukena sarung murang kali incu teh sok aya nya incu atawa asup ka kolong nya kolong sarung buka kolong mukena nya. Nah, itu kalau sampai terlihat auratnya, kalau laki-laki ya berarti atas dengkul. Nah, kalau perempuan kan walaupun kakinya saja itu udah batalnya. Nah, itu kalau tidak langsung ditutup otomatis membatalkan, ataupun karena disengaja itu otomatis membatalkan. Tidak membatalkan kalau langsung ditutup ataupun tidak disengaja ku angin, maksudnya ku angin. Kalau sama anak kecil kalau tidak langsung ditutup membatalkan, kalau langsung ditutup dan lagi anak kecil tidak dianggap atau bahasanya ya disamakan lah dengan tidak disengaja.
kalau anak kecil. Beda meureun lamun kolot Ustaz. Lamun kolot geus balik, geus remaja, geus dewasa, singkap-singkap sarung atau tarik-tarik sarung. Nah, itu mah disengaja. Maka walaupun disingkapkeun langsung ge, ari disengaja mah batal. Ari disengaja mah batal. Walaupun disingkapkeun langsung. Paham ya? Insya Allah. Kalau anak kecil, sebab anak kecil mah dihitungnya itu tidak disengaja, maka kalau disingkapkan langsung tidak membatalkan. Tapi kalau orang dewasa sudah balik, walaupun disingkapkan langsung tapi dianggapnya disengaja, maka dianggap batal. Pahamnya? Insya Allah. Beda kalau orang dewasa mah walaupun disingkapkan langsung tapi dianggapnya disengaja, maka batal. Pahamnya? Insya Allah. Anu satrasna wan natqu biharfaini aw biharfin mufhimin amdan. Berkata, berucap, berbicara dua huruf itu batal. Ataupun satu huruf juga batal. Tapi mufhimin amdan. Kalau satu huruf mah harus disengaja dan juga harus memahamkan. Nembek nggak batal ke. Lamun ngucapna sahuruf tapi henteu paham, jeung teu disengaja, itu mah tidak membatalkan. Misalnya dedehem ataupun batuk ataupun bersin ataupun di luar itu, misalnya ngomong sahuruf, ngomong A atau B atau C atau naon sahuruf ya, tidak disengaja. Misalnya tidak disengaja teh kumahanya. Misalnya iya naon rakaat katilu atau rakaat kaopat Ustaz. Nah, biasanya kan aya rakaat ka hiji rakaat kadua mah maca Al-Fatihahna teh tarik kitunya. Tarik. Aya rakaat katilu mah kan lalaunan. Nya maksudna henteu tarik. Siri. Nu biasana maca bismillah rakaat ka hiji rakaat kadua misalna imam atau makmum atau keur salat sorangan. Salat sorangan mah pan henteu kudu tarik. Ya, lalaunan macana. Tapi menurut ingatna jamaah budaya teh ahli jamaah. Ahli jamaah. Masuk jamaah apa? Jadi masuk jadi imam bae meureun. Karasana jadi imam rakaat ka hiji atau rakaat kadua macana tarik, tapi karek bi. Oh iya teh keur salat sorangan jadi teu kudu tarik macana lalaunan bae. Nah, itu tidak apa-apa. Kalau tidak memahamkan dan tidak disengaja. Kan tidak disengaja. Tadi narek ngomong Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah maca Al-Fatihah gitu. Nah, itu tidak apa-apa. Tapi kalau dua huruf, misalnya bis, nah, bis, ba jeung sin ya, guys. Ba jeung sin tadi guys. Bis. Nah, itu walaupun tidak disengaja itu batal. Batal. Walaupun tidak disengaja. Beda jeung sahuruf. Kalau sehuruf mah kudu disengaja, tapi kalau dua huruf walaupun tidak disengaja tetap membatalkan. Ini lamun urang salat terus berkata-kata atau bicara. Pahamnya? Insya Allah. Tapi jarangnya. Biasanya lamun salatnya fokus karena bacaan salat. Lamun salat paling lamun di tukang aya budak ribut biasanya keur salat padahal mana keur salat budak di pinggiran ribut. Nah itu batal. Batal sebabnya paham maksudnya mah cicing ya kan paham. Walaupun satu huruf paduk itu pada huruf S begitu kan. Nah, dedehem ini kalau dedehemnya disengaja, ini nggak boleh. Nah, kalau mau nyauran ya ayah rusuh, ayah keringanan para ulama. Ulah ngajawabna bacaan salatna ditarikeun bae. Kajian ditarikeun bae. Bacaan salatna ditarikeun bae. Misalnya keur non
ruku misalnya anu ngetrokan krok salatna meureun deukeut pantau atau di ruang depan lah lamun salatna di tukang mah moal kadenge meureun aya nu ngetok-ngetok urang macana ditarikeun macaan bacaan salatna teh subhana rabbiyal wah berarti keur salat itu nya subhana rabbiyal adimi kan ai ke ruku mah nya nah ai ke ruku mah bacaan salatna ulang tok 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 euy tok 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 itu batal karena disengaja dan itu bukan bacaan salat di luar bacaan salat maka itu batal. Kalau masih bacaan salat tapi untuk menjawab itu tidak apa-apa. Ada yang membolehkan. Bisik ari sakali mameureunkeun bae kajeunnya. Ieu mah tok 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 deui urang keur salat. Tok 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 deui karek Allahu Akbar geus aya tamu. Kan nungguan 4 rakaat teh lila meureun. Tok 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 deui. Tok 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 deui. Aya meureun 10 kali mah. Nah, itu bacaan salatna ditarikeun bae. Ditarikeun itu ada yang membolehkan. Tapi lamun misalnya henteu kitu ge nya wios da meureun ari tamuna penting mah pasti ditungguan meureun. Kecuali lamun erek namuna henteu penting. Padu ngajawab sekali 2 kali diketok-ketok tengah jawab ge langsung pulang deui. Tapi lamun tamuna meureun aya kan penting biasana nepi ka 8 kali 10 kali tapi salami-lamina salat paling kurang sabaraha menitnya salami-lamina salat aya 3 menit 4 menit nah 3 menitnya 3 menit 4 menit paling nya lamun tauna penting mah insyaallah diantosan insyaallah diantosan tapi lamun sekirana udah tempelan tuh teh lagi sholat. Nah itu nggak apa-apa lagi sholat juga di pom bensin nih sholat Jumat biasanya ada tulisan kira sholat Jumat mata lain nama seueur pom bensin teh pegawai karyawan perempuan perempuan mah sholat Jumat jadi batur Jumatan ge lanjut we pom bensin tapi sok ngorek mun di warung kira. Nah biasanya lamun warung aya nu gageroan sakali 2 kali ente langsung ada tangan teh sok bisik ngorek bisik ngorek cek nu erek mesena teh ya eueuh di geroan 2 kali tingali mun aya permen dicopot permen mudah-mudahan ditebihkeun amin ya rabbal alamin eta anu kasabaraha tadi teh lah hilap deui nya wabil muftirin amdan anu kaopat berarti meureun wabil muftirin amdan anu salajengna nyaeta sesuatu wabil muftirin kalima berarti wa khamisuha bil muftiri aili shaimi amdan anu kalima hal yang membatalkan puasa itu pun bisa membatalkan salat hal yang membatalkan puasa itu bisa membatalkan sholat ya makan minum puasa artinya berhubungan suami istri itu kan membatalkan puasa itu juga membatalkan sholat jadi lamun atau buka puasa kan berarti makan minum yang membatalkan puasa itu pun bisa membatalkan sholat. Kita nu kalima. Non anu membatalkan puasa. Oke bisa membatalkan sholatnya tadi makan, minum, kemudian berhubungan suami istri, keluar sesuatu itunya. Berarti head dan nifas tadi terus disebutkannya hadas. Kemudian lagi wal akil kasirin nasian makan yang banyak. Kalau makannya cuma sedikit nggak apa-apa. Kalau makannya banyak walaupun lupa. Tapi kalau dalam keadaan sholat tetap membatal. Nah, kalau disengaja ya batal. Ini kan amdan, sengaja. Kalau tidak disengaja misalnya bacaan Bismillahirrahmanirrahim fasih Bismillahirrahmanirrahim jadi cahilna teh murang kata lem itu tidak apa-apa. Nah, tidak apa-apa kalau tidak disengaja benar. Kalau disengaja misalnya ke sholat
Ayo nyelap gitu nya. Dikit deh. Ya itu mau disengaja. Disengaja. Walaupun merencehin leutik, teu karasa. Teu karasa, tetap batal walaupun sedikit. Itu dianggap membatalkan karena disengaja. Ya, mulai deh. Tidak usah wudu, udah makan tidak membatalkan sholat. Dia biasanya murang kali. Tas makan sholat, tas matagor, tas neser tejus, wudu lah cina tas dahar, tas makan tidak membatalkan wudu, makan minuman. Jadi langsung sholatnya tidak apa-apa. Dia tadi tas nyuhil, kateleg, yang mulai dari awal, solidei, tidak harus wudu. Hanya membatalkan sholat, tidak membatalkan wudu. Salah jeng nadei wasalasi harokatin mutawaliyatin. 3 gerakan yang berturut-turut. Misalnya gatel, paha, pinggang, terus paha, pinggang, jadinya kepala. Tapi berturut-turut paha, pinggang, kepala, nah ini batal. Tapi kalau satu-satu tidak batal. Paha heula sidakep deui. Pinggang heula sidakep deui. Kepala garuk-garuk sidakep deui. Itu tidak batal. Yang batal itu berturut-turut. Paha, tas paha teh langsung pinggang, langsung kepala. Atau kepala, pundak, lutut. Itu membatalkan. Membatalkan. Kemudian anu salajengna wal wasbati al faisati, loncat. Misalnya aya pelecon, loncat batal. Atau misalnya ke salat terus aya bangkong, berdiri cocoro mandenya. Gaang, ayo gaang ayeuna. Nah, orang loncat, aduh, atau nyaloncat lah kumaha. Tapi lamun cuma angkat kaki satu, kalau sedikit tidak apa-apa. Ini ada yang selanjutnya. Wador bati al mufroti toti, memukul dengan keras. Ini juga bisa membatalkan. Memukul dengan keras. Misalnya Allahu Akbar, budak molek dijenggung. Nah, dijenggung gitu. Ini kalau keras, ini bisa membatalkan. Tapi kalau cuma Allahu Akbar, budak termolek, kalau diusap ya deui maksudna mah ulah molek. Ya, isinkeun. Non mau budak di sana keur Jumatan atau keur salat Idul Fitri biasana barawa budak teh nya. Idul Fitri Idul Adha. Molek atawa dijeritan atau malah nyanyi keur imam macakeun surat di toel. Tidak apa-apa kalau di toel saja. Nah, maksudnya cicing. Ya deh. Tapi kalau nepikeun ka dipukul, ya dipukulkan ke kudu ditonjol. Langsung dipukul teh bergerak dengan kerasnya ini. Bergerak dengan keras. Dijenggung lah lamun bahasa urang nama. Dijenggung jeung ditoel kan bedanya. Itu ditoel dan dijenggung beda. Itu yang membatalkan, itu yang dijenggung, yang keras. Memukul dengan keras. Walaupun bukan berupa pukulan, misalnya dijenggung atau napi ditoel atau disintruk nanepikeun ka ngotot-ngotot. Nah, tapi lamun ditoel kita memang tidak batal. Kemudian anu salajengna wa ziyadati ruknin fi'liyin amdan, menambahi rukun. Misalnya menambahi rukun teh nya rukuna 2 kali, sujud 2 kali mah emang tuntutan sholat. Tapi lamun misalnya rukuna 2 kali beda sareng sholat gerhana nya besar. Nah, lamun sholat gerhana aya nu tos pernah sholat gerhana. Pernahnya sholat gerhana, alhamdulillah. Sholat gerhana pantas non ruku terus iktidal terus ruku deui. Nya, ruku deui. Nah, 2 kali rukuna. Terus berdiri terus sujud. Tapi kalau tidak ada sholat gerhana atau di luar sholat gerhana,
nambah-nambahi rukun ini bisa membatalkan sholat. Ya, nambahi sujud dari 3 kali misalnya sarakaat, atau nambahi ruku lebih kedua kali juga sholat gerhana. Ini bisa membatalkan sholat. Pahamnya? Ya gapilnya nambahi rukun mah paham lah ya. Nambahan rukun paham. Terus di wa taqaddumi ala imamihi bi ruknaini fi'liyani. Mendahului imam 2 gerakan. Mendahului imam 2 gerakan. Ini bisa membatalkan sholat. Wah, imam nang ngebut cenah, urang heulaan ah. Al-Fatihah na heulaan. Bisik teka udang. Terus urang geus non erek itidal. Imamna padahal mah can ruku-ruku acan. Ini menambahi, mendahului imam. Pahamnya? Insya Allah. Mendahului imam. Imam masih sujud, ya, atau imam masih duduk di antara 2 sujud, atau umumnya imam masih sujud, urang geus nangtung sujudna lila teuing teh imam teh eta naonnya. Nanti urang langsung nangtung, langsung baca surah Al-Fatihah. Ini tidak boleh ya. Sudah 2 rukun itu. Non berdiri 1 rukun, membaca surat Al-Fatihah 1 rukun. Berarti kalau imam masih sujud, makmumna geus baca surat Al-Fatihah, berarti geus 2 rukun ya. Itu sudah membatalkan sholat. Tapi lamun imam masih sujud, urang geus nangtung. Padu nangtung bae imam karek 1 rukun miheulaana. Ini mah belum membatalkan. Tapi lamun geus baca surat Al-Fatihah keding, padahal imam masih sujud. Ini guys membatalkan karena sudah 2 rukun. Paham ya? Insya Allah. Kemudian anu salajengna wa takhallufi bihima bigir udrin, ataupun yang selanjutnya mengakhirkan tenaun kapodosan tinggalin ti imam 2 rukun. Ari tadi pemiheulaan imam batal. Ayeuna ieu mah mandirian imam 2 rukun. Ieu oge batal. Keur ngalamun meureun nya, keur ngahulang teu nyaho imam geus itidal, geus ruku sarukun terus itidal kan geus 2 rukun. Urang masih kieu teh. Kieu ngalamun. Ngalamun misalnya imam geus ruku sarukun kemudian itidal geus 2 rukun. Nah, ini batal. Lamun imamna naon diudag, ya lamun diudag imamna karek ruku. Imam geus ruku, urang ngilu ruku. Nah, ini masih bisa dikejar karena masih bisa masih baru 1 rukun yang tertinggal. Pahamnya? Insya Allah. Kemudian wa niyatu qat'is sholati, niat memutus sholat. Ya tadi misal ke sholat Allahu Akbar, ingat boga popoyan ningali keluar mendung, lamun maribis erek dibatalkeun sholatna. Geus niat, maka seketika itu sholatnya langsung batal. Wa ta'liqu qatiha bi syai'in. Nah, ieu tadi contohna ari qatu salat mah rakaat kedua erek kabur da ieu mah nyaho imam nage lamun maca surat sok panjang. Teh nama bisik teh lain ieu imamna teh imam nu biasa meureun-meureun teu aya. Nah, jadi imamna anu teu biasa pas rakaat kahiji, aduh suratna panjang. Engke rakaat kedua mah erek dibatalkeun rek balik bae. Nah, itu niat memutus salat. Geus diniatan rakaat kedua erek batal. Atawa tadi contoh nu kadua ta'liqu salat. Lamun hujan erek batal lamun teu hujan nya teu batal. Lamun hujan nya erek dibatalkeun. Nah, ieu mah kan digantungkeun karena sesuatu hal lain. Ini pun walaupun acan hujan
karek niatna bae ge geus disebut salatna batal. Jadi niat batal salat oge batal langsung, niat ngagantungkeun salat oge langsung batal. Bedanya aya duanya, aya niat erek mutuskeun salat, aya niat ngagantungkeun salat. Lamun niat erek mutuskeun salat mah jiga tadi rakaat kadua erek batal nyuan ge imamna ieu tadi ge rakaat kahiji teh panjang suratna atawa justru cepet deui. Aduh imam cepet deui teh kaudag ieu. Rakaat kadua mah meulaan ge atawa erek batal bae. Seketika itu batal atawa digantungkeun lamun hujan keur popoe pare, lamun hujan nya batalkeun salat, lamun teu hujan nya moal batal datang ka anggeus datang ka salam assalamualaikum nembek salatna batal geus beres. Maka ketika baru niat pun itu sudah batal. Nu terakhir wa taradud fi qat'iha. Taradud ragu. Contoh salat anu ragu-ragu kumaha? Bulan was-was. Salat was-was, salat ragu-ragu. Allahu akbar. Waktu geus salat. Geus rakaat kadua. Aduh, tadi teh sajan salat teh make baju ieu teh ulin ka kebon, ayeuna salat make baju ieu deui, asana teh baju ieu teh beunang ku najis, asana teh bajuna teh beunang ku najis. Eta teh keur salatna ragu-ragu ieu salatna teruskeun tah henteu nya, ieu teh bajuna najis tah henteu nya, tadi teh tas dibawa ulin, tas dibawa ulin. Tetapi sajadahna aduh keur salat Allahu akbar. Aduh ye sajadah ieu teh tadi pas Jumatan teh dibawa terus urang teh ka kamar kecil tipis misalnya, ayeuna dipake salat. Tadi ke kamar mandi teh kacepratan air najis henteu nya, poho malah dibawa ka jero WC. Jadi ieu teh najis henteu nya, ieu teh sajadah teh nya. Nah, itu pun seketika batal karena salatnya dalam keadaan ragu. Paham ya? Insya Allah. Ataupun misalnya arah kiblat Allahu akbar di lembur batur, hari di lembur urang mapan di arah kiblat rada miring saeutik ngaler di dieu mah asal teh lurus bae lempeng gitu mulona teh ieu teh bener teh kiblatna nya urang geus rada geser kitu saeutik. Nah ieu geus ragu-ragu nya salat bae, salat bae. Ulah mikiran anu was-was, justru pikiran-pikiran eta teh sabenerna mah datangnya dari setan. Lamun aya pikiran-pikiran salat urang sah henteu nya, atawa aya pikiran-pikiran anu bisa ngaganggu khusuna salat, eta sabenerna mah datang dari setan. Aya anu pernah ngobrol Allahu akbar, ari salat teh uing mah jiga asa aya nu kaluar tinu bujur teh kas angin teh. Sok aya nu kaluar jiga angin teh. Tapi da teu ngarasa hitut. Nah, biasanya sok aya gitu kalau usahanya. Sok aya. Itu adalah bisikan atau godaan setan. Ari teu ngarasa hitut mah nyanteu berarti. Ari teu ngarasa hitut mah nyanteu. Hilangkan perasaan-perasaan yang bisa mengganggu khususnya sholat. Jika tadi aduh iya sajadah najis henteu, aduh iya baju najis henteu, atau aduh ulan ya nggak apa-apa, itu mah uzur.
Misalnya nya non entot mbok non leho. Usik murah. Disedot da ieu teh. Mampu dikeluarkeun da ieu teh. Kumaha? Kali pesring kalau. Ya, kalau bisa ditahan ya ditahan. Ditahan. Ataupun disusut tapi pakai gerakan yang biasa saja, jangan terlalu kasar, jangan terlalu banyak bergerak. Intina eta, jangan terlalu kasar, jangan terlalu banyak bergerak. Ya, misal non mata saya nu asup ya dikucek-kucek biasa bae. Nu penting jarina bae anu gerak. Gatel nya biasa bae. Nu penting jarina bae anu gerak. Ataupun aya non seperti aya dahak. Padu kitu bae nya biasa. Ulah seperti aya dahak tapi di dehem keuna tarik nepi ka deui keluar musala. Biasana aya kitu. Nah, itu kalau disengaja bisa membatalkan. Tapi kalau memang tidak disengaja, nya pokoknya mah salat itu jangan dibuat-buat lah. Jangan dibuat-buat. Ini biasa bae mengalirnya. Salat biasa bae. Salatnya biasa bae. Yang penting syarat rukunna sesuai. Yang di luar salat, hal-hal yang di luar salat kita anggap itu adalah godaan setan yang bisa mengganggu kekhusyuan dalam sholat. Itu sajanya. Intinya yang membatalkan sholat itu kita anggap kalau benar-benar yakin ya bisa membatalkan sholat. Kalau memang itu masih ragu-ragu, hilangkan. Karena ragu-ragu itu adalah bisikan setan. Ambil sholatnya beres, nepikeun ka salam. Entos. Sebab setan kajeun. Urang sholat dia masih bisa ngaganggu Ustaz. Masih bisa ngaganggu. Sanajan urang keur sholat. Soalna urang mah masih orang awam. Sholatna masih acan bisa khusyuk, karek belajar khusyuk, karek latihan khusyuk. Matakna wajar. Jeung pasti aya godaan-godaan setan, kecuali sholatna orang soleh, sholatna orang yang sudah dekat dengan Allah. Tong boros sholatna nya jelema soleh mah sarena bae ge sieun setan ngaganggu nya. Sieun setan ngaganggu, sieun keur sare teh. Matakna lamun aya orang soleh tidur bertemu dengan wali atau kanjeng Nabi bisa jadi iya. Karena apa? Ya setan gak berani kalau sama orang soleh mah. Tapi lamun urang tong boros sarena salatna bae ge masih bisa diganggu. Ya, paham ya? Insya Allah. Itu mungkin sedikit gambaran tentang hal-hal yang bisa membatalkan salat. Barangkali teh kasir itu sih. Sampah ini mah lepas sampah di kali naga di sungai naga lepas sampah. Aya anu pernah pengalaman ke salat beli kumaha sateatan salat. Aya dahak kurang teh salat di kumaha. Ya. Asin biasanya. Ya, betul. Ya. Batasnya adalah tenggorokan. Ari dahak kalau sudah keluar dulu berarti sudah ke mulut, keluar dari tenggorokan, kemudian ditelan lagi, ini batal. Tapi kalau masih di dalam tenggorokan, ditelan itu nggak apa-apa, karena batasnya tenggorokan. Batasnya tenggorokan. Biasanya dahak kan pas di tenggorokan ya. Nah, dikeluarkan dulu lah di aya nu kaluar ya, maksudna kaluhurnya. Kaluhur. Terus ditelan, ini batal. Karena sudah keluar dulu dari tenggorokan, kemudian masuk lagi berarti batal. Matanya suka rasaan biasa.
Nah, tapi lamun didehemkeun langsung ka jero, langsung ka jero, ini tidak keluar dulu, ini tidak batal. Beda dengan air liur. Air liur kan cidung. Nah, cidung mah tidak apa-apa walaupun tadinya di mulut. Maksudnya di luar tenggorokan. Ya. Ditelan air ludah itu tidak apa-apa. Tidak apa-apa karena ya asalnya dari mulut. Kalau ini kan asalnya dari tenggorokan. Kalau ini kan asalnya dari mulut, air ludah bisa membatalkan. Lamun geus keluar di mulut. Misalnya geus di bibir, diseruput deui heman. Kalau belum keluar dari mulut, berarti ini belum keluar. Ditelan tidak apa-apa. Misalnya kerbacaan nelan air liur. Tidak apa-apa karena masih dalam mulut. Kalau keluar dari mulut, misalnya tas di bibir, di samping, kamu lamun geus rada ngambai, diseruput deui. Heman tas kada harus seblak. Diseruput ini jelas batal karena sudah keluar dari tempat asalnya. Dahak juga sama karena sudah keluar dari tempat asalnya makanya batal. Ludah kalau sudah keluar dari tempat asalnya ini bisa membatalkan. Paham ya? Insya Allah. Enggak ada. Asana tekar 7 menit. Ya, terus nuhun. Mudah-mudahan aya manfaatna insyaallah seueur pada surang biasa sholat lebih hati-hati dan menganggap hal-hal yang membuat kita ragu-ragu dalam sholat tidak lagi terjadi pada kita sehingga tambah yakin sholatna sah insya Allah. Bila taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah wa ulul muwaffiq lil aqwamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.